Para wargi anu kusim abdi dipihormat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tina sapalih perkawis anu didugikeun ku Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam anu wajib kanggo urang sadaya iman percayana, wajib kanggo urang sadaya ngayakinkeunana, wajib kanggo urang sadaya tasdik ngabenerkeunana, wajib kanggo urang sadaya kabul nampina kana ieu bewara kana ieu beri berita, wajib kanggo urang sadaya iddian mengakui mengakuina kana keberadaanana kana bakal naonna aya bakal dugina ka urang sadaya nyaeta sualul malakain sualul kubri patakonan di pakuburan pertanyaan di dua malaikat ka setiap jami anu enggal dugi ka pakuburan. Ibu nyebatkeun sualul kubri hartosna patakonan pertanyaan di pakuburan teh eta ngetang kana umum ngetang kana galib da galibna umumna nu maot teh dinaon bae dikubur wae leres muhun jarang anu maot dicemplungkeun di mana di lautan atanapi didur diuruk dijieun naon lebu sanesti aya nama munglang ki leres seseueur nama kaseseueuran nama anu pupus teh dinaon wae dikubur wae nu mawi disebat sualul kubri hartosna patakonan di pakuburan leres. Bilih aya anu gaduh sangkaan bahwa anu teu dikubur mah moal kakeunaan ku sualul kubri tak eta lepat nya mohon ieu mah nyanda kana gali anger we anu pupus ti kalembek di lautan anu pupus karena kecelakaan hancur salirana leres mohon kecelakaan dina pesawat terbang hancur salirana di lautan lajeng dijewet-jewet bubuk awakna teh ku lautnya mohon sadayana anger kakeunaan ku sualul kubri ku pertanyaan ti dua malaika sanaos bari pupusna teh teu dikubur sanaos pupusna teh direweg ku meong dihakan meong dileg-leg macan aya dina beuteung naon maung leres anger kakeunaan ku pertanyaan di pakuburan ku pertanyaan ti dua malaikat munkar sinareng naon nakir sanaos bari pupusna teh dileg-leg ku laut hiu aya dina beuteung hiu jadi tai hiu anger we kakeunaan ku pertanyaan ti dua malaikat munkar naon nakir panginten nuju ditanya teh keur aya dina beuteung macan keur aya dina beuteung laut hiu ditanya ku malaikat heg jalma kafir tuluy we digada gujret disiksa ku gada nu kasida pisan gede na leres nu teu bisa kaangkat ku sasaha bahkan ku sakabeh makhluk lamun sakabeh makhluk di alam dunia ieu dikumpulkeun moal kaangkatkeun moal usik-usik acak
ditinggalkan ke eta mayit sedangkan ayak dina beuteung lauk ayak dina beuteung macan atuh meureun hiu na ngilu pejet atuh macan na ngilu rajet jawabna teh tos benten al alam moal nya moal rajet moal ngilu pejet da geus lain-laina geus lain naon al alam ah bubujeng mah kitu masih keneh aya di alam dunia urang jeung nusare beres pantu bisa urang teu terah kana ngimpi batur sanajan bari nusare na teh gigireun urang sanajan bari bobo na teh dina lahunan urang si ieu keur ngimpi anu tuh urang rekam di video leres rekaman mimpi nih biasa mah moal ada geus lain alam eta mah si eta mah alam impian urang mah di alam kenyataan sakitu sami-sami masih di alam naon dunia atuh komo geus lain alam eta mah alam barzah disebut alam kubur soteh peda biasana nu maot di naon di kubur saleresna mah alam kubur teh alam barzah leres moho leres bu upama teh mah caroge ibu bobo dina lahunan lahunan ibu der ngimpi ku sabab gawe na di gunung gede di ditu melak cau nya datang ka imah teh ka impi kun leres ka impi ka diudag-udag meong eta mah gogoakanana tulung-tulungan gogorowan ka mami teh mami tulungan mami tulung aku pinter nih. Ku teteh sama sekali moal ka kuping-kuping bisa nulungan mah. Moal. Teh lain naon? Lain alam. Ubunang ku meong teh direweng. Eta mah gogorokanana. Getih geus teu kacaturkeun. Leres di ditu tieu. Geti teh malah lancar tina mastaka tina salir salira ucap acer ka mamana teteh eta kacetan teh kapetelan teh ku getihna teh leres tah kitu nuju mulih teh di padamelan eta kali papangi papangihan matak dongkap ka bumi teh mah boboan teh capek sok tadina lahuna dina lahunan teh reueuh poe sare nu tadi katingali teh kaleret ka impikeun ka impikeun dideukeutan daekeun dengar wekawi yu malam pertama ragot-ragotna leres tinju bapik leres etama ditenggelan tika adu belajar kugoata tului-tului tuluyan tadi betul-betulungan kumeong mah ya aku ping teh teteh. Ah, lamun ka nyawan mah dilabrak. Leres teh. Moh. Da beda naon? Alam. Komo deui di alam barja. Jadi lamun aya jelema milengkeun nyieun video pajarkeun teh rekaman alam barja. Rekaman pertanyaan ti malaikat munkar nakir sarua we jeung ngomongkeun rekaman ngimpi batur leres
leheun keneh mimpi mah masih keneh aya di alam naon dunia masih keneh saalam di alam bajah mah geus sejen geus lain deui leres bu seueur geuningan dina YouTube nya video film rekaman cenah ieu teh rekaman nyata pertanyaan ti malaikat munkar nakir bohong leres bohong sane sartosna alam barjah moal katingali ku jalma nu aya di alam dunya sane sartosna di alam barjah teu mungkin bisa ditingali ku jalma nu keur aya di alam dunya tiasa wae ngan kanggo jalma anu khusus kanggo jalma anu istimewa anu spesial Gusti Rasul barang ngalangkung ka hiji kuburan kanjo sungaraneg bari wajah Gusti Rasul teh robih leres saur Gusti Rasul ka para sahabat cobi milarian dahan anu masih kene basi tancepkeun di ieu kuburan sabab ieu ahli kubur keur dinaon seukeur disiksa leres dicecepkeun we ku para sahabat nya dahan tangkal anu masih kene naon bas maksud kitu encan gari mohon dinasa lagi ieu tangkal ieu dahan masih kene baseuh maka teureun-eureun ieu dahan mang menta cin hampura ka ieu mayit nu keur dinaon jadi sih disiksa eureun naonana siksaanna siksaanna minimal ringan naonana siksaanna siksaanana leres eta tatan dahan daun bisa kitu atuh komo urang atuh komo ka indung bapa urang karuhun urang leres Rasulullah ngalangkung ka hiji pakuburan miwaran ka para sahabat maoskeun kulhu nya kanggo eta mai Kangjeng Rasul miwaran ka para sahabat maca Yasin ka jalmi-jalmi anu pupus Iqra'u Yasin ala mautakum leres baca jeung ku aran Yasin ka jalma-jalma anu maraot di aran kitu Kangjeng Rasul muninga ka jalmi nu keur aya di alam naon kubur di alam barjah sanes Kanjeng Rasul kumpul seueur pisan jalmi-jalmi anu istimewa anu nguningan kana kaayaan mayit di alam naona barjahna anu nguningan kana alam barjah leres sumuh janten sanes mustahil nah jalma-jalma anu luar biasa anu istimewa teu samarangan teu kieu aya nu maot urang asupan HP make naon kabel jeung casan langsung ge dicabut kira-kira geus sajam kumaha tah rekamanana di video di naon lajeng di kana komputer keun di kana YouTube keun da ieu siaran langsung cenah mungkin etamanya leres tapi sanes mustahil dan gampang kemungkinan sote menurut adat piraku dari maknya dak lain naon alam tos beda alam iya soalul kobri berlaku kanggo setiap jalma mukmin anu tukang ibadah anu tukang maksiat nu sok ibadah nu tara ibadah nu tara maksiat nu sok maksiat oge munafik jalma anu tukang bobok tukang karo oge jalma naon tapi sadayana bakal katinaan ku sualul kobri bakal ditaros ku malaikat munkarna nakir
Iraha dongkapna malaikat munkar nakir teh nyaeta dina sabada marulihna jalmi anu ngurengkeun 7 lengkah ti pakuburanna. Kitu. Tos langkung ti 7 lengkah. Tos langkung ti 7 lengkah dongkap malaikat munkar. Mohon. Mayitna tos digugahkeun ku Allah, dikembalikeun deui nyawana kana seluruh anggota badana hirup deui. Mohon. Kitu. Nah hirup di alam naon ieu? Di alam panca, beda alam. Jadi moal bisa di naon? Direkam muke HP tuh hirup katingal itu nya oh malaikat lo kita film itu tuh bisa anger aja opo didiukeun mayit teh ku malaikat leres. Menurut sebahagian ulama mah dikembalikeun teh sanes sadayana kana sadayana badana ruhna teh tapi karena setengah badan karena setengah anu luhur jadi tidak ada kaluhur kanggo nguninga nguping ngadangu ngarti paham karena pertanyaan sareng tiasa karena ngawal ngawalan sadar kanggo jenten. Begitu nungurepkeun marulih teh sakeacan 7 lengkah oge mayit teh tos hirup deui di alam barzakh ngadangu mayit teh kana kedepruk sora sendal jalmi anu marulih sedih eta luar biasa dikantunkeun ku sarare ya moho dongkat weh tak dua malaikat nyetak malaikat munkar sinarena sinarena malaikat munkar nakir teh numawi disebat malaikat munkar nakir pedah dang dosana teh pika siun sebetulnya munkar pika gentarun pika soakun serem luar biasa dandangan nate, rupi nate, dedegan nate, kawas anu rek peran tentara ganteng oke dicurang coreng ketika dikasih ini gitu siap bah senjata nya gak ada nuka tidak bisa naona gede gede beri ngamang ngamang gak ada te. Datang kamayun socakna bolotot pika gentareun pika serabeun pika keungeun mata ciut eueuh nu gagah di alam dunia leres di alam barzakhna bisa ngalawan gagah ka malaikat munkar nakir moal teu aya manana sami mohon munkar nakir pan sami duana oge hartosna teh pika naon kasieunan pika gentar leres sadayana pada mulungkut pada ciut ngeper jeger-jeger di dunia termasuk Said Umar bin Khattab Al-Farruq radhiyallahu ta'ala anhu jami anu gagah Said Umar luar biasa pejuang Islam pembela jalma-jalma mukmin, pimpinan jalma-jalma mukmin luar biasa Said Umar. Nyenglet pan kafir dan ningali rentang-rentang Said Umar, murungkut mabur kafir teh. Jago. Tapi barang ningali malaikat munkar nakir mah Said Umar teh adek-dek. Adek-dek. Aya murikah. Ya amin anu ledeng anu no teneng ludeng leres waktos maut Said Umar
bin Khattab Al-Farruq radhiyallahu ta'ala anhu. Dina waktos dikurem genana Said Ali kantos nyakseni anjeuna panasaran ka Said Umar. Kumaha Said Umar di alam barjahna di pakuburanna. Barang jamaah anu ngurebkeun tos marulih teh Said Ali mulihna ti pengker di etang lengkahna. Tos tujuh lengkah berarti malaikat munkar nakir sumping leres. Lamun teu ditinggalkeun mah moal moal naon? Sumping mun ditutungguan mah. Janten dikantunkeun heula ku Said Ali. Tos langkung tujuh lengkah sumping tah malaikat. Said Ali mulih deui ningali nyaksikeun Said Ali luar biasa jalmi anu jago anu kacida hebatna leres. Nah, sahabat Rasul anu kaopat atuh. Jalma anu kalitang bisa mulia dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, dipika cinta ku Allah Subhanahu wa taala. Numawi Said Ali tiasa ninggal karena keayaan alam naon, alam barzakh. Tiasa ninggal ka malaikat katingali malaikat mun karna kira sumping. Ka Said Umar. Said Umar teh gentar ngerokto. Maka Said Umar ngadeg saur Said Umar teh, "Hei, malaikat mun karna kira. Sim abdi titip. Ulah ngarupakeun hurupi nu saperti ieu. Gentos dan dosa teh. Ulah jiga anu rek nyiksa, jiga anu rek perang. Gitu. Sim kuring khawatir ka jalma-jalma mukmin anu disumpingan ku anjeun. Kuring eta kieu-kieu nya sahabat Rasul tukang perang. Teuneuh ludeung eueuh ka naon? Kasieun tuh, kaseram tuh, ka paur tuh, ka rempang, ka salempang. Tapi ningali anjeun mah teuasiheun kitu mah. Gitu. Leres. Kade. Anjeun ulah kumawani dongkap ka jalma mukmin ngarupikeun kurupi nu pika salakeun nu pika gentar gentar. Salam malaikat teh. Gusti mangga ku abdi bade diestokeun pisan abdi bade usulan ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ala ditampi usulanana ku Allah numawi sumpingna malaikat mun karna ki tisapra pupus Said Umar rupina teh pika betaheun sanes malaikat mun karna kir menurut sebahagian ulama manamina oge tapi malaikat basir malaikat mubasir malaikat anu ngabubungah anu pika naoneun bungaheun sumping uluk naon salam ka jalma-jalma mukmin mah leres upami ngarupakeun pameget upami ngarupakeun pameget ganteng leres. Ah pika betaheun nu naonna anu ningali ningali mah bear budi suranye leres umat naon imut sanes amit naon gitu nya. Leres. Eta sumpingna ka jalma naon? Mukmin benten. Eta teh dikawit pupusna Said Umar. Matak Said Ali godeg saur Said Ali. Ieu. Said Umar teliren-liren nyalametkeun ka jalma-jalma mukmin lain di dunia wungkul, geus aya di alam barzakh. Oke, tepetot-petot. Said Umar nyalametkeun melaan dulungan ka jalma-jalma mukmin. Eta luar biasa, luar biasa. Da ulama mah kitu geus pupus oge. Nya. Geus pupus oge. Urang mangeuningan hirup keneh oge maraban keluarga teh susah. Nya. Ari para wali mah tos pupus ratusan tahun. Jelema loba anu beungeul. Anu bisa dahar, nu bisa itu, bisa iya, kusabab ayak makam wali. Leres? Leres tuh? Di makam wali teh, sabaraha ratus kali itu warung, toko-toko,
anu ngajualan wah rupa-rupa. Ku sabab aya naon teh? Aya wali. Makanya tos kukus bisa merokok seus ratusan ribuan nya. Leres teh mah. Makanya tos kukus masih keneh seueur pisan kamanfaatanana. Seueur pisan ka saya, ka saya na, ka saya na. Urang mah masih keneh hidup ge. Ya. Aduh. Malaikat munkar nakir naros kamayut teh pertarosanana tentang akidah wungkul. Henteu naros anu sanes akidah we. Aya nu ditaros teh sadayana akidah ditaros. Aya nu saala kadar saala kadarna. Saprotos ka jalmi-jalmi anu luar biasa ka Said Umar. Beres. Sopan dodongkoan nanti ka genter-genter mana? Ya. Salira teh saha ieu teh? Saur dua malaikat teh abdi teh munkar nanti. Naon ka dieu? Diutus ku Allah abdi teh. Diwara ngeteh salira perkawis. Akidah itu hapun ten bisa sanes teu percang sanes teu percang ten kitu namun ieu mah tugas nya pemeriksaan kedah gitu nu mawi nu diparios nanti aya anu kul aya anu saala kadar saala kadarna. Malaikat munkar nakir menurut sebahagian ulama naros ka setiap mayit teh kalawan nganggo bahasa Suryani. Namun menurut wajah anu soheh mah narosna malaikat munkar nakir teh kulugot ku bahasa mayit masing-masing. Jadi urang cijame engke di alam barzahna ditanyana teu ku bahasa Arab teu ku bahasa Inggris. Tapi ku bahasa Sunda we. Leres. Narosna teh saha ari pangeran anjeun leres saha ari nabi anjeun saha ari jalmi anu diutus ka anjeun kumaha sikap anjeun ka seorang rasul anu diutus ka anjeun naon agama anjeun naon agama anjeun kitu leres saha ari saderek saderek anjeun naon ari kiblat an ari kiblat anjeun ku bahasa sunda nu mawi saena dina nalkin tong ku bahasa arab wungkul tapi dinaonkeun disunakeun diterjemahkeun leres mohon nalkin teh ku saurang kuatan deui saurang deui kuatan deui saurang deui leres sae nama entong cukup sakal sakali nalkin teh sisa sewe deui mah terakhir atuh nya terakhir pan geus rilah sok poho heeh tong bajikan ge kawin deui itu kumaha ngawalerna mayit? Ngawalerna teh tergantung eta mayit dina waktos maotna. Lamun maotna banja, gampil ngawalerna. Lamun maotna cilaka, suluhotimah, teu bisa ngaon, ngajawab. Leres. Janten ngawalerna teh teu tiasa diapalkeun di ayeuna. Urang geus apal ah. Marabbuka jawabanna teh Allahu Rabbi. Leres. Regreg ek asup ka pakuburan teh da geus naon? Apal. Teu biasa. Teu sedi apal teh di ayeuna. Di ayeuna mah ku urang kudu ditancepkeun dina naon? Dina mana?
Ya, sing sakulit sanaon, sadaging, sing sadarah sanaon, sadaging, sing jadi keyakinan, nu teu bisa naonna. Perakidah ieu mah nu teu bisa naonna. Lesot, lesot, nu teu unggut ku kalinduan tegedak ku kaamina. Gitu. Leres mohon jenten ngawalerna mayit teh tergantung waktos pupusna. Waktos pupusna bagja netepan kana iman jeung naon is Islam, ngawalerna teh lancar roy. Marob buka munkusuna masaha ari pangeran anjeun. Allahu Rabbi ceketa mayit teh. Allah pangeran abdi. Abdi ridho Allah sebagai pangeran. Nya naon ari agama anjeun? Islam, agama abdi mah. Abdi ridho rela. Lain kan saukur ridho tapi bangga. Jantan seorang muslim gitu, leres. Gampang di gampil ngawaler teh teu hararese. Leres. Mohon. Numawi mugia urang sadaya pupus teh sing husnul khotimah. Amin. Ti ayeuna keneh. Akidah sing kuat. Gitu. Leres. Ti ayeuna keneh buburu balik ka Allah Subhanahu wa taala tong diengke tong diengke. Leres. Da teu mungkin ke waktu hirupna kafir. Heh. Nah, ari barang di alam barzakh nalaleng nyebutkeun pangeran teh Allah temu. Jadi kumaha urang waktu di alam dunia, kumaha urang waktos naonana, pupus, pupusna. Tah, dina waktos pupusna eta anu menentukeun finalna. Nya. Tos lancar teh ngawaler saur malaikat teh mangga salira bobo saprotos bobona jalmi anu pangan, pangan tehna. Kitu mangka direjeungan ku amal kasayan waktu di alam dunia dirupakeun naon? Heh. Panganten teh, panganten urang nya. Leres. Jadi panganten teh pasangan urang di alam barzakh anu ngarencangan ka urang di alam kubur, di alam kubur amal perbuatan urang waktu di alam naon? Dunia. Kitu. Deureuh pangantena nikmat nih, nikmat nikmat deureuh keur panganten nikmat teh. Nikmat teh luar biasa nya. Ayeuna mah geus haseum, geus kolot mah nya. Anu masih pas gaduh pasangan oke geus kolot mah haseum. Kurang itu, kurang ieu geus loba kakurangan, kakurangan nana. Keur waktu panganten mapan ditinggalian awas dedengean cekak rahayang keras nu dihanap heuras tanaga bedas mah kitu geus kolot mah ditinggalian remeng-remeng dedengean rambian-rambian nya sanajan gede kahayang itu anu dihanap mah ahuleng gitu pan. Ari pangantenan penuh pangantenan teh karasanya sapeuting teh. Sasakeudeung nya. Ah, sasakeudeung geus subuh deui. Ah, geus adan deui mah gitu. Teu karasa. Jadi tigeledug pupus nepi ka kiamah teh teu karaos waktu teh singkat. Singkat bakating ku ngeunah-ngeunahna, bakating ku betah-betah, betah-betahna. Pakuburanna ku Allah didamel raudhatun min riyadil jannah. Didamel taman sorga. Jadi kanikmatan-kanikmatan surga teh aya di pakuburanna.
Jadi geus ka surga di pakuburan keneh. Pan ari ayeuna mah nu ka surga asli mah ka surga engke teu acan. Teu acan, teu acan aya jalma nu ka mana? Nu ka surga lintang ti Kangjeng Rasul mah. Nabi naon? Idris nya. Salian ti Kangjeng Rasul mah teu aya lebet nu pernah lebet ka surga. Oge can aya nu lebet ka mana? Ka surga. Nyebatkeun di surga teh jalma sahid langsung dikasurgakeun. Jalma anu sahid langsung dikasurgakeun. Pakuburanana didamel surga. Surga mini. Terang surga mini. Surga kecil. Di urang ning aya taman mini Indonesia indah. Jadi seluruh Indonesia aya di dinya. Mimiti bajukna. Oh, sagala rupana. Oh, naon-naon? Imahna nya, peradabanana, budayana, kieu-kieu aya di dinya. Leres. Heeh, jelemana awewena lalakina pakeana kieu, ngan patung. Leres. Jawa mah kieu, leres. Dayak mah kieu, aya sadayana di mana di ditu? Di taman mini, kitu. Sa Indonesia teh aya di taman mini. Tah. Taman sorga oke gitu. Raudhatul Midradil Jannah teh nya janten pakuburanna teh di dalma taman sorga. Di dalma sorga mini gitu. Janten gemblengan sorga teh aya teh di pakuburanna. Da pakuburanna dicaangkeun, dilegakeun luar. Gitu. Eta betah kumaha? Betah kasih tidak, nya asa sakit. Benten sarang jalma anu cila, cila ka waktu maut nate suul hotimah. Eh, tama tu bisa dengan jawab marob buka, baba bebe, baba bebe, kalah jemput teh lahadri duka tutu terang. Kumaha saur malaikat teh. Saur malaikat nama kete apa segala rupa nama ketenya ho na teu pernah maca teu pernah ngadenge bari habuk teh digada gadana oge luar biasa gadana teh kacida pisan gedena lawi jetama ahlul ardi alaiha ma aqaluha lamun mah ahli bumi sakabeh ahli bumi kukumpulan rek ngangkatkeun kana eta dada moal kaangkatkeun bahkan moal usik-usik acan wa ma harrakuha boborok mah ngangkatkeun musikeun unggul oge moal lamun sakabeh ieu ahli bumi dikumpulkeun sabaraha miliar ahli bumi ieu belasan miliarnya moal moal kaangkatkeun diderek ku itu diderek ku ieu eta dada moal uget-uget acan ingat kana uget teh leres gejret digejretke dugi ka mepes karena sakmatalana bumi. Wuh, eta mah gogoah karena bae. Ampun-ampunan aduh-aduhan, turung-turungan, koceak naon? Deng denge gogoahan bae. Itu lamun mah urang ngadangu karena sorana eta mae, maka urang bakal hancur ahli bumi. Masa kan teu bisa ngade? Da tarik luar biasa. Da beda alam atuh. Mayit tadi digedekeun. Jelema naoge digedekeun. Supaya siksaanana leuwih naon beurat. Janten makhluk anu ngadangu teh makhluk anu dipilih ku Allah Subhanahu wa taala. Nya. Itu sadayana naon makhluk. Menurut sebahagian ulama mah payas manghu
jamimul hayawanati. Hayawan mah hewan biasa ngadangu, ngadangu nama ngadangu nama tiba ngadangu nama tapi wah ayah buka dulu wah ayah tak kuburan pejit kanon tidak alam kurang ayah dina butung gue buahkan ada ini bener siksa lima itu cekil cek laut ngebutun puri itu disiksa tentunya karunya Allah bagi lu pejit tau nama tibang kadangku. Lajeng amal ibadahnya teh ku Allah dirupikeun keur ngabaturan ka eta mayit. Amal ibadah waktu di alam dunia na sae, maka janten rencang anu sae. Waktu di alam dunia na amal ibadahna teh gote, maka jadi batur anu goreng. Itu amal ibadahnya teh, lu tadi menu bagja mah, luar biasanya, jadi pendamping, kenikmatan anu luar biasa, amal ibadah goreng mah, kalau kuaran kos anjing, jadi anjing, gigelan, ketika poek ya, ya, kos begu amalnya teh, jadi begu. Antem we di tonjorokannya disiksa nepi ka poe kia orai antem we dicocorokan ku orai amalna teh didamel kitu. Jadi siksa di pakuburan tergantung amal waktu di alam dunia. Leres kanikmatan di pakuburan tergantung kasaean amal anjeunna waktu di alam naon dunia. Oke, di antawis siksaan ejen kanikmatan itu tergantung karena karesep ejen kasihan waktu di alam dunia. Di alam dunia apaan kanikmatan itu dicicikan ke Allah kajalan itu bahagia. Jadi segala rupa karesep waktu di alam dunia ayah di pakuburan teh kerja di alam bahagia mah segala rupa kasihan waktu di alam dunia ayah di pakuburan teh ngarencangan kan cilaka teh nepi ka poek ya waktu di alam dunia teh sieun teh ku hileun teh jelema anu cilaka teh disiksa teh ku hileun eta gitu nepi ka poek ya teu lirang dieu urang di alam barzakh hoyongna teh anu pikaresepeun nya pikaresepeun pikabungaheun anu sae-sae nya numawi kalakuan urang waktu di alam dunia kedah sae-sae kedah nu sae-sae upami di pakuburan engke rencang urang hoyong perkawis anu sae mah hade aya sababaraha jalmi anu diistimewakeun ku Allah Subhanahu wa taala diraksa dijaga tina pertanyaan eta dua malaikat jeung siksa di pakuburan. Pertama pimpinanana paling hebat luar biasa Said Umar bin Khattab Al-Farruq radhiyallahu taala anhu. Leres. Bahkan istimewana teh malaikatna dinaon? Dipasihan naon? Saran Said Umarnya. Hebat eta luar biasa Said Umar. Tapi pimpinanana, pimpinan jalma anu bagja di alam bar di alam barja. Kedua, Imam Haromain, tokoh akidah. Katilu, Imam Harun Ar-Rasyid, seorang pimpinan Islam, Amirul Mukminin. Leres,
anu hebat luar biasa karakyatna. Lajeng syuhadaul mukrikah, jalma-jalma anu syahid anu gugur di medan naon perang. Lajeng santri, santri samingan hidayah. Kaduh pangaosan, nya hanca pangaosan pupus. Benten pupus teh nuju gaduh hanca pangaji, pangajia. Itu pupus nuju masantren, nuju belajar, nuju nuntut naon ilmu. Numawi urang tekan teh di mana teh ngaji teh arek langgeng leres moal naon eureun moal eureun saumur hirup dina salah dihirup mah nya sateh teh ngaji lain eureun geus teu kaduga leres geus teu kadangu geus teu bisa cengkat-cengkat acan cengkat-cengkat acan tuh leres. Jalma anu masantren, anu maot nuju masantren, anu maot nuju tolam ilmu, ilmu agam, agama. Pupusna diraksa ku Allah tina pertanyaan ti dua malaikat, oge tina siksa pakubur, pakuburan. Lajeng deui, jalma anu maot kusabab nyeri beuteung, muntah be. Disentri nya naon deui aya disentri diare mencret maot enak ku corona korela nya. Oke deui jalmi anu maot dina wengian Jumat tak luar biasanya. Kamari ngepupus teh almarhum Kang Umam, mugia anjeuna pupusna pupus husnul khotimah. Atanapi pupus dina dinten Jumat. Oge anu pupus kusabab wabah, kusabab taun. Nah, wabah seueur wabah. Diantawina korona. Oge jami anu sok maoskeun surat tabarok dina setiap wong umum nama ari kakantun ku sabab aya wagelan teh janten sawios nya abdi di kodoan mah di kodoan siang setiap wong sok maoskeun naon tabarok maka diraksa dijaga ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Sahur ba'dul fudola sahabai jami anu hoyong bagja dina siksa pakuburan hayang menang kanikmatan di pakubur pakuburan jauh dina siksa siksaan hayang bagja mung cilaka di alam naon teh barjah teh. Maka kedah ngalanggeun geus opat rupi perkawis oge nebihan kana opat rupi perkawis. Jadi sabaraha? 8. Leres. Nu opat kedah. Nu opat kedah di nu opat kedah dilaksanakeun didawamkeun dilanggengkeun. Nu opat kedah ditebihan. Mana nu opat anu kedah dilanggengkeun ku urang? Kahiji naraksa kana salat anu lima waktu. Urang salalanggengna salalawasna salat anu lima waktu kedah dijaga dirah lain ngalaksanakeun wungkul. Tapi kedah dijaga diraksa diperhatoskeun diperhatikeun kudu cumpon syarat sahna sadayana rukunna dipidamel pembatalanna ditebihan syarat qabulna diperhatos diperhatoskeun
Kahiji naon ngajaga ngaraksa karena sholat anu lima waktu. Kadua ngalanggengkeun karena sodako. Sodako mah kunaon sih? Gaduh harta sodako kunaon? Ku harta. Gaduh tanaga sodako kunaon? Ku tanaga. Gaduh emutan ide sodako kunaon? Ide cemerlang. Terus perbaturan itu ieu teh butuh badan dan butuh musyawarah butuh usulan butuh idenya gaduh ilmu sedekah kunaon ilmu eta nu paling naon utama kon hebat-hebatna sedekah kudu pang mahal-mahalna sapan nuntut ilmu mah hese beda jeung neangan duit neangan ilmu mah susah neangan duit mah gurudung ka ditu ka jalan ngojek meunang. Ini ke pengajian, sare jeung ngobrol teu leunang. Geus meunang ge po. Di bawah ka imah teh naon euy lagi. Dera eueus geus meunang gampang dinaonna? Dibikeunna teh dikoretkeun. Leres. Ari elmu osok barabere, heeh nu mahal. Ari duit anu murah anu gampang teh harese aneh. Ya. Kadua, kedah seueur naon? Sodako. Lajeng waqiro atul Qur'an seueur maos naon? Al-Qur'an. Sanes tabaroku ungkur wa kasratu tasbih seueur maos naon? Tasbih. Nu opat eta ku urang kedah dijaga diraksa maksana kedah diperhatoskeun, kedah didawangkeun, dilanggengkeun ulah putusnya. Leres tasbih teh sabada salat nya, sabada salat kedah 100 minimal. 100 teh subhanallah sabaraha? 33. Alhamdulillah 33. Allahu akbar 33. Jadi sabaraha? Salapan-salapan tamahan la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Dihapura dosana ka jalma anu maos kitu. Lajeng anu opat deui nu kedah dinaonan ditebihan pertama bohong ulah bohong ieu bohong ngakibatkeun kana siksa di alam naon kubur. Tukang wadul, tukang rahul, tukang naon, nebul teh. Ini mah segala rupa teh pake bohong, kalau teu dibohongan teh setengah teh. Adehnya, ulah dibiasakeun ngebohong. Bohong eta ngabahayakeun nyilaka, nyilakakeun. Kadua hianat, sok hianat. Henteu aman, henteu aman. Katilu, namimah. Sok tersek ngadu-ngadu batu. Jadi lamun si anu ngomong ka urang kieu, ngomongkeun si kitu, tong dibejakeun. Geus sempet urang. Sempet urang. Tuh. Upami tiasa cariosan tos kitu tos kieu. Da anu goreng mah teu kudu digoreng, beda geus goreng. Nya, heeh. Halus digoreng ge moal naon? Moal jadi goreng awet halus. Leres. Upami tiasa cariosan atau biasa nyariosan tinggalkan ada bisa tergenangan aman ungkul leres kuping ku cepil mana kencang keluarkan tidak cepil mana katuh itu tong ditepakkan deh kan lu sen iya mah akurat beritana langsung pisah aduh suwe jatuh deh nah kalau dia ngomong gue si itu ngomong ke mana itu lah semet urang lajeng kaopatna gagabah dina kahampangan gagabah dina kahampangan maka toharoh apa nih nomor hiji setiap acara naon ke toharoh nomor hiji.